ieu pagar di lawang teh ruksak kitu. Oh. Eh. Kotok deui ngerembai nya. Keluar sia kotok, ulah hayang dikurung bae sia geus gede ge ulinan he. Ngerembat ngedul. Ulin sia ka ditu ngedul-ngedul teuing. Hareudang deui dak. Ih. Hareudang dak. Ah. Siap kotok jangan geus gede atuh coba he gawe naon ulah yang di imah bae. Ku ngedul-ngedul teuing nya ulin. Mang, ngan geus edan ngomong jeung kotok. Eh, anak saha sia? Tengah lakukan edan ka aing. Bakal ku kotok kan? Mang, galak amat. Ih, baju ah. Paling poing ah. Saat poing ah. Dan ieu mah baju gorila budak. Hoi. Tapi bener tak teu nyalah ieu mah jodoh aing sigana ieu. Kumaha Neng? Teu mana ge, kumaha aing bae sia mah teu jelas ieu. Tapi puas eta dak awewe heuh. Diudak deui ku aing mah. Geus pokona mah hayu geura diuk di dieu jeung ayo. Hayu. Tenang dibere nanaon ge ku aing mah serius. Geus geura diuk Neng, geura diuk. Ah, itu. Hayang naon geura ngomong serius yo. Ngaliwet. Gampang geus ayo berangkat kiwari keneh. Geus ayeuna Neng ka ditu bae, anek neangan kotokna, oke? Geura ulin sia ka ditu. Ayo, aju aing ka mana ya? Oh, ku budak leutik tadi yeuh dak nu galak doang dicolong yeuh. Eh, eta make baju naon sia gede amat, make baju gorila. Sia eta baju menang di mana? Nang maling. Itu sia cari kain ku bogana. Ceng, mangi budak leutik. Ya aing budak leutik sia. Bohong galak amat sia yo. Eh, bohong. Bener galak ieu mah. Ih, ampun aing. Bagong pan eta dak budak leutik tah nu maling baju aing goreng. Ceng. Ayeuna Mang. Oreng kumane anu maling baju? Masya Allah leutik keneh nya. Dia aja pulang paling anak sana hon. Mun anak sana kok pangpeng ke cai ge leutik-leutiknya. Eh, aing. Woi, adi aing rek kumaha eta? Eh, anta di kumaha? Di nyaman baju ya. Bagor lamun lain eteh dipangpengkeun ku aing eta budak leutik. Kabeneran ada ke jeung hayang embet ieu. Woi. Nansia. Rek maling kotoknya, mesti cekel kaciri. Karek enek. Kotok sasia ieu. Geus ulah loba omong sia beuki tah teu gorengna. Cariga diajak mah ya. Ayo aing dibeuki. Geus hayu ulah loba omong Kotok saya ieu. Ih, geus ulah loba omong. Ah gereng bawa. Pokona mah ieu mah kotok pokdem. Atuh, pokok Dagingna ge paten ieu mah. Nyelap kana huntu kudu diseuhil kulingi. Mantap ge Paten ieu mah montok ieu. Aya nanya hantu. Aduh hayu ngajak ulin mah aing isap nih ngalayanan ku saking lobana pembeli. Aing karek nyamper. Mun naik meuli ieu ya tah. Kebab. Ayo geura ulin lah. Geus ku aing hiji he. Oh, geura bawa geura. Hei, udah, sia mau naon? Mau kotok, naon sia? Naksir aing makasih yang benang maling eta. Cik saha? Teu percaya aing lain menang maling. Oh, he menang maling loba omong. Atuh gagah budak e, zaman kuari balik balik kotak keneh mah. Ayo geura balik dari hujan. Eh, balik mah ka ditu. Aing neng geura balik yeuh geus meunang ah kotokna yo. Ayo, ayo geura balik. Sial amat dak poe ayeuna ih. Ka mana kotok dak? Bagong. Dia kan cara kitu ieu. Woi. Nan sia wae bae kos aing eueuh ngaranan. Lain. Saha oge ngaran sia? Alek aing mah. Oh, Alek sia. Lek, coba sia maling kotok aing sia. Sia nuduh aing. Lain nuduh, nanya. Ku sia dipaling doang nama. Kita sampe sia. Bagong galak amat ieu mah dah. Tuh nya. Jalan. Wih, kamu lagi ya. Jak menang mulu, menang mulu. Rodem budak, korengan mau bidadari. Ayo galak aja kadinya. Ya, cuman dia caproknya. Guna masih kan. Ayo motor. Sendi apa nih? Nah, ya atuh. Coba eta bieu toy. Atuh henteu, iya dek. Inteng kecikanana teh, iya budak leutik kitu nya. Heeh. Kan teu ngomong. Kamu ulah di darinya. Syutingna nyolo-nyolo ulah di dinya. Ya kami ribet ieu. Terjadi bae kederna mah ieu lah aing. Mulai mulai mulai. Ha. Anjing. Siap. No. Sasia sombong. Oh. Iya. Agor asa keur leut. Ih. Aduh, iya nah, nah, pas aing lagi. Ya, kagor gitu. Ayo, sekali jadi deui. Oh. Nginum, nginum. Oh. Nah, kira. Don, Mang, lockdown. Cak, Mang, PJ. Tuh, cenah. Yo. Bener. Tuh. Oh. Ke Bargonola, ke Bargonola. Ngarit. Aing ngarit cek gebot udah. Hah. Aduh, kacau tiang tuh. Nyorang heubeul asana keur menyeun hulu. Poho tadi kiwari. Ayeuna mas bulu deui. Kieu meureun dia gitu. Engke pas sia nek ngarabut sok meureun dikat heula kan. Tuh. Jadi jalan nu ngarabut. Mulai. Oke. Mantap. Seperti Anda menjadi Iron Man. Hulk. Spider-Man anjir. Sip. Ih. Dak beneran. Ih, utang. Asya nyinan bae utang atuh. Teng pinuh. Kela. Salah iya salah eta. Heula. Yuk, siap. Lain terus bae. Heeh. Mana bi urutan jemput aing, Kak? Nih, yuk. Merah rolling and action. Boleh. Woi, Dina hati ulah sana dotan. 16 isku aing. Jadi jelema senang, nek sumbangan ke anak yatim, anu balangsak diberi pagawe nu ngeunaheun. Ngomong. Salaman. Lanjutkan bae, lanjutkan bae ya. Sah sah sia sempo. Opat kasus. Ayah, deh ah. Eh, ulang geus teh kitu bae di dinya. Ngalaguna bae. Ngalaguna bae. Bagus di meeting padahal mah. Tuh pan meureunan di skip tina naon eta bieu. Hah? Atau tina langsung rap bae lalaguan teh ya. Berarti mas di sini. Jalan ya Mas. Heeh. Dan action. Tadi siapa aing mah? Ku aing mah nyelekin siapa ya lan sia. Oh, bacia. Bahia. Masih ya bae lah. Ulang ngomong. Kakoet ku aing. Bantu pada alunnya. Mantep mantep. Kamera rolling and Haruh, padahal. Kita jadi lamun action. Action. Hiji. Rolling and action. Dua jadi action cenah. Kieu we. Ingatkeun bahwa eta agama tanpa ilmu pengetahuan eta buta gitu heuh. Jeung ilmu pengetahuan tanpa agama atuh lumpuh. Tah, jadi kudu diingetkeun nya. Tah cik teh, cik kieu kabeh. Rolling and action. Atuh pan ieu mah gambar segitiga sama kaki. Aduh, salah pemahaman maneh mah teuy. Mana apa sih deh? Atuh geura. Jadi ternyata tuh, jadi tuh. Kira. Keren aja ya. Manekan. Ngarep mana? Kira dipoto jeung thumbnail. Bae. Apa bagus? Apa itu? Minanan Jan. Bapak yang bener fotona. Ayo lur. Mau usap Thumbnail. Mana jeung bapak degak. Ya ya kemari kami yang Yang bener kan di dibuang sia.